bayar nawa teh mayat asupkeun ka nu ambulan deui maju ambulanna gubrak jalanna butut budang deui engke urusan jalan butut kumaha kuring mek boga kebijakan geus tong ngomong jalan provinsi tong ngomong jalan kabupaten begitu jalan kabupatenna buruk diambil alih ku provinsi bupatina sina nyieun surat pernyataan saya tidak mampu mengerjakan karena saya bodoh dan miskin. Bisa kena aing mah sabeung kitu sabeung aing mah kudu kitu naon sababna pamarentah sok silih tuding nu ieu mah sami kewajiban abdi ceuk lurah teh bupati ceuk bupati sanes abdi gubernur ceuk gubernur sanes abdi menteri atuh rakyat teh ngahuleut ari sia rame ditentang kunaon rame ditentang si eta mah sieun lamun duitna dihakan ku rakyat mahi bisa sabab Jawa Barat mah rek dikumahakeun ge aya lemurna rek dimahi aya kunu guru ibu-ibu cukup datang ka bidan ngaluarkeun resep ieu kudu meser susu sakieu ieu kudu kadar proteinna sakieu kalorina sakieu nyandakna di toko ieu engke nu mayarna nagara kumaha ngaturna urang atur mekanisme betul. Eta pejabatannya tuh 300 ribu seminar gigi buruk. Eta nu gigi buruk na kieu. Ngalieur buruk. Bener tuh. Iya, patengna geus lempet. Kunaon eta teh mingkin buruk wae ngantosan anggaran turun. Kunaon seminar heula sareng pembahasan. Aing sia modal mahal teh narasi. Cukup kurapat eta gigi buruk henteu sia studi banding. Studi banding. Ieu teh studi banding ka Jogja naon penanganan gigi buruk. Ka Surabaya penanganan gigi buruk naon urusanana hero engke mah lain kitu. Aya kunu guru ibu-ibu cukup datang ka bidan ngaluarkeun resep. Ieu kudu meser susu sakieu, ieu kudu kadar proteinna sakieu, kalorina sakieu, nyandakna di toko ieu, engke nu mayarna nagara, kumaha ngaturna urang atur mekanisme. Betul. Sabab naon? Teu meunang generasi Jawa Barat ka hareum awakna kutet. Bener teu? Bener teu? Ngirakeun ari pejabatna budakna mun dijarangkung gede, ai rakyatna budakna karuntet. Demen. Kudu jangkung memen bolana juara dunia. Mantan program Pak Prabowo. Makan bergizi bagi anak-anak. Rame ditentang, kunaon rame ditentang? Si eta mah sieun lamun duitna dihakan ku rakyat. Mahi bisa sabab Jawa Barat mah rek dikumahakeun ge aya lemurna rek dimahikeun aya Cimahi rek disaatkeun aya Cisaat. Well da? Well. Ngerti? Okay. Okay. Pembangunan mah nu ka tiluna duh eta di ambulan di rumah sakit maot kudu bayar naon teh mayat asupkeun ka nu ambulan deui maju ambulanna gubrak jalanna butut budang deui. Mayeuh teh ulah cakeng bari kieu. Cing atuh pamarentah aing paeh tong di susahkeun aing jadi we hirup deui gara-gara jalan butut. Engke urusan jalan butut kumaha kuring mek boga kebijakan geus tong ngomong jalan provinsi tong ngomong jalan kabupaten begitu jalan kabupatenna buruk diambil alih ku provinsi bupatina sina nyieun surat pernyataan saya tidak mampu mengerjakan karena saya bodoh dan miskin. Bisa kena aing mah sabeung kitu sabeung aing mah kudu kitu naon sababna pamarentah sok silih tuding. Nu ieu mah sami kewajiban abdi ceuk lurah teh, bupati ceuk bupati sanes abdi gubernur, ceuk gubernur sanes abdi menteri, atuh rakyat teh ngahuleut ari sia. Ari calon pejabat bageur iraha mun naek pemilu.
barekieu. Ditulisna baligona. Dedi Mulyadi pemimpin bijaksana. Bijaksana cek sia. Pemimpin merayat cek sia. Cek rakyat teuing. Muni balageur, balageur. Bisa dari tawaran 100.000 di luar kabupaten, provinsi, pusat. Bener tak? Geus eta poho de. Kaharep kudu kumaha supaya demokrasi alus? Rakyatna kudu pinter, rakyatna kudu makmur. Demokrasi di tengah kemiskinan moal ngalahirkeun naon? Ukur ngalahirkeun sembako mi tilu nok dua.